Asli didinya teu mawa cai. Henteu bos, asli bos, jang naon mun saya mah dibere saya. Perasaan tadi teh mawa cai, bos. Asli henteu teu mawa, teu mawa Anjir cai. leungap ye. Geus lah. Perasaan asa mawa tadi teh euy cai teh. Ah, cobaan cik urang urang intip heula cik. Oh, si itu ku aing beakeun caina ah. Anjing tah kapanggih sia aing. Tah geuning kapanggih. Eta mah geuning. Oh, hampura bos, da urang teh apa perjalanan Mana jauh cik ah, bos. ngasana? Jadi Urang haus urang teh ieu. bobodo we teu mawa cai bos. Heuh ngasana Oh, iya, tuh. tuh, tah. Anjing geuning beak ge caina. Beak bos, tah tadi di inuman ku urang dah haus. Soalnya perjalanan jauh, hampura bos. Awas ya we bos lah. Awas lah.